Pramitra sadaya wilujeng tepang dangu sereng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana Mangjaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna Dedemit Guha Sancang. Ieu dongeng Pramitra karangan Watatang ayeuna teh nincak bagian ka-33. Para wargi sadaya tina masalah suudon nyaeta bajuin suudon ka ieu ka Bah Darmin cenah majarkeun Bah Darmin sok ngahalaran nyinoneng pedarana teh kitu suudon ye bajuin teh para wargi dosa ulah sok suudon dosa umawi ulah sok sungkus sangka ka batur ulo sok nyangka goreng ka batur bising batur nu disangka goreng ku urang teh leuwih hade tibatan urang dosa tuh umawi ta ulah sok sungkus sangka goreng ka batur bisi batur nu disangka goreng ku urang leuwih hade tibatan urang kitu mangga urang teraskeun ieu dongeng nu judulna nyaeta Dedemit Guha Sancang atuh Mangjaya sapara kanca sapiacana ngahanca ieu dongeng kade bilih nu kasahapunten ya Pramitra bilih nu kasabit nami kasebat tempat hapunten saur Watatang oge sanes dihaja ai dongeng teh dihade-hade sangkan sae dialus-alusangkan payus direka-reka malar siga atuh Pramitra sadaya mangga urang hanca bae dongengna patelakna antawis Bahjuin anu dibarengan ku si Jabrik jeung si Gembol minangka anak buahna ngalawan Bah Darmin ge atuh sanes jawara sakatiga atuh urut jawara teh baheula nama atuh Cadu munur haram ngejat gitu di pakalangan mah namun ayeuna geus kolot Bajuin nya kitu keneh pada kolot namun geuning lain ngagugulukeun kahadean geus pada kolot teh atuh ngagugulukeun nu teu beres kitu nimulkeun patelak pan teu beres nimulkeun patelak mah aing ngagugulukeun kahadean mah terus urang cenah riung mungpulung ngagugulukeun kahadean nah ngawangun masjid teh menerkeun tajuk teh jeung sajabana malah cenah ngomekeun jalan bebarengan ngorehkeun solokan ta eta namina para wargi sadaya ngagugulukeun kahadean tapi model Bahjuin jeung Bah Darmin nu digugulukeun eta mah kateu beresan nimulkeun patelakna mangga urang teraskeun Bahjuin marentah ka si Jabrik jeung ka si Gembol anu memangnya harita duanana geus aya niat rek ngahanca Bah Darmin dua pereup ti kenca katuh hubut beting hariuk arek ngahanca sirah atuh puguh Bah Darmin nya geus kolot kasebut ruruntuk jawara nu can pernah ragrag makalangan rikat Bah Darmin ngarengkog bari suku nu katuh ngejat ka gigir geblos dua gempuran tinu jadi lawan blus nyamos ukur ngagempur angin peuting sedang dua siku Bah Darmin kenca katuh notog ti gigir dugdegeun kana hulu angeun dua lawan tumerapna Bah cenah si Jabrik jeung si Gembol mungaran ngaharekeng semunu seueul nyelek kana tungtung ati corelat Bah Darmin ngacorelat ka beulah kenca bari ngirimkeun bintihan dampaleungeun kana rek ngahanca puceuli si Jabrik tapi si Jabrik waktu cukup rikat reretna ngegentak ngareuneuh miceun kitikan ti Bah Darmin sedang si Gembol narajang rek ngajejek ke kemplong ngan orok kaya sasat Bah Darmin lain tandingan si Jabrik jeung si Gembol sakiceup depok bari ngarawel suku si Gembol samerut net kurinjel bledeg si Gembol tibebeut meninga gebluglir nangka asak murad tina tangkalna gilek Bah Darmin malik ka beulah katuhu kabireung si Jabrik rek nyusul tepus ngagempur dada gilek Bah Darmin ngadoyongkeun awakna harita teh Pramitra kagigir geblos nyolontod si Jabrik nyolontod ka bawah tarikna heumbatan pereup anu keker tapi si Jabrik teu kungsi milepas lantaran kuda-kudana nu kencan tancep gilek malik maksud rek nyusul tepus deui hanya kal pibahyaeun geus nampe ari malik ari datang gempuran pereup Bah Darmin ngahanca dada jabrod si Jabrik kontan ngagoak bari dadayak dagan ka tukang sarebat si Gembol narajang maksud rek mang maleskeun ka si Jabrik nu harita keur ngadayak dag keneh pereup si Gembol nyewuk ti gigi rek ngahanca careham rengkog kurinya leungeun si Gembol karambin sarta diparieuskeun ka gigir atuh awak si Gembol rada murungkut keur kitu teu dibere minge teu dibere kasempetan awak si Gembol dibabetkeun ka beneran si Jabrik nyereudeg deui
atuh puguh we si Jabrig asa ditengar ku si Gemol mangkaning awak si Gemol buheukeun. Durug-durug cedak bru si Jabrig jeung si Gemol rarupuh. Kumaha kamari mah kumang jadi sebut lagi si Gembling. Si Gembling si Gemol para mitra buheukeun ya. Montong ting rarengkol kitu sia begu. Hayo geura rak-rak iga aing sia kuduaan. Kudu era ku caduk deuleu sakitu gablek caduk kawas caduk muning teh. Hayo sia juin montong ukur jadi manor deuleu. Hayo ieu lauk ciburu geura rajet ku sia. Ulah kalaka kumis we sia jiga odading. Ari gablek burih teu beda ti burih piit sia. Maju kabeh sia begu. Cek Bahdar minangtang kanu tiluan. Harita amarahna kagila-gila. Sesumar nangtang nu tiluan bari peureupna meni buleud-buleud wae. Lempengan beungeut Bahjuin anu keur jubah jebi. Gampang sia yang gerak-gerak iga ku aing mah sia jawara tengi. Murid aing can pernah nyembah kuna kitu patut. Maju sia Jabrig ge moh. Cerok gerona Bahjuin. Kabeneran harita si Jabrig jeung si Gemol kakarating koriyat narangtung. Kalawan teu mikeun waktu deui duanana pada narajang. Ngabongohan ti tukang. Si Jabrig ngahompet beheung si Gemol mariuskeun leungeun. Puguh we lamun seug kajalma nu kitu-kitu bae mah geus moal bisa hojah deui. Malah pasti bakal ajalna ku jalan beheung dihompet ti tukang ku tanaga nu cukup rosa jabaleungeun dipariuskeun. Geus moal henteu kana pitesna. Tapi keur Bahdarmin sigana top bae masih ngrek nepi ka dikorowot ti koro oge. Manehna teu usik-usik acan. Disangka ku si Jabrig mah nu jadi lawan teh moal bisa unggah peta. Korowok si Jabrig setengah marentah ka Bahjuin, sangkan ngahanca Bahdarmin sina nepi ka rejet igana. Mang, hancakeun nya mang ah. Gempur ulangeunna sina biji leuwih si kadutna. Cek si Jabrig sanajan eueuh panitah ti muridna oge. Keur Bahjuin mati tatadi keneh geus aya niat. Rek ngararjet tulang dada jeung tulang iga Bahdarmin. Hojengkang Bahjuin ngalengkah. Sanggeus deukeut kalawan samemeh rek ngalaksanakeun maksudna. Make seuri heula bari ngomong sangeunahna, malah make jeung muril-muril kumis. Geura samat inung bapa si lain sia Darmin. Wayahna peuting ieu si lain jadi paeung panungtungan. Bisa gureuy jeung nyirana. Bisi si lain gablek hutang ka warung montong di pikiran. Kitu deui perkararana butut montong di dedeh. Deleh maliang kubur deuleu. Cek Bahjuin geus meupeuh-meupeuhkeun peureub kana dampaleungeun kenca. Celengkeung si Gemol nyamungan tayoh ka patutna. Keur irung rebeh brewes teh siga kabenyeng kagigir pika sabeleunaker. Keun wae mang rana mah teu jauh laukna lah kuring butuh keneh. Kiriman aki-aki letoy kieu geus koid. Nyirana rek dihambol ku kuring jeung ku Ki Jabrig. Sok aya mah geura hancur nya lah. Geus jengker mah gusur ku jurig pongek sina recah dagingna. Wayahna Darmin jadi saeutik mah jamak deuleu. 1, 2, 3. Cek Bahdarmin make ngitung heula ti hiji nepi ka 3. Na atuh barang rek ngagempur hulu angen. Nu teu disangka satungtung buuk Bahdarmin bisa hojah ngagunakeun ulin timbangan dan bedadak sakala si Jabrig ngajuralit ka hareup. Si Gempol ti beubeut kagigir bareng jeung ti beubeutna dua lawan antara si Jabrig jeung si Gempol. Leungeun Bahdarmin sakilat nong tak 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 Bahjuin. Nu dicentok ka hareup nad solontod Bahjuin nyolontod ka hareup. Awakna dongko keur kitu huluangna ditunyal ku tuur. Cenah Bahjuin ngaharekeng bari nyekelan huluangan nu katunyal ku tuur. Geus kitu mah teu anta parade buuk Bahjuin dicentok ti gigir. Lengak Bahjuin ngalengak sakaligus. Dadana ditotog ku siku kenca. Kelagak Bahjuin utah getih biji tina sumutna. Korejat si Gemol ngorejat kalawan nyeureudeg rek ngabongohan Bahdarmin harita teh. Diincar palebah sirahna. Aya ku edas. Asa jauh tina sangkaan. Atuh para mitra ceuk taksiran mah kana pasti Bahdarmin bakal nongeng digempur sirah ti tukang. Tapi keur Bahdarmin memang lain runtuk jawara ata-ata. Siga nu boga panon dina punduh. Sakilat Bahdarmin ngadoyongkeun awak kagigir. Atuh gempuran peureub si Gemol nu sakitu badag jeung keker ngageblos. Malah nyolontod ka hareup sedeng leungeunna nyampai dina tak-tak Bahdarmin. Puguh we meuni siga nu ngeunaheunakar si Gemol digebot ka hareup. Curalit bleg. Si Gemol ti beubeut nangkarak bengkang. Korejat si Gemol ngorejat maksudna rek nangtung.
nganoro kaya eleh kesit kaburu dampa suku Bahdarmin ngahancak kana cukang irung. Si Gemol ku waktu ieu ngagoak tuluy nyuuh bari nangkupan irung anu berwes siga irung barongsai teh boborot ku getih. Keur kitu Bahdarmin luncat dina gerakan pamonyet. Suku sabelah ngajejak sirah Bajuin nu harita rek cengkat. Jabrod jungkel Bajuin ngajungkel deui bae. Sedeng leungeun katuhu ngageuweungkeun leungeun si Jabrig anu kakara ngoreja trek nangtung ned galeong awak si Jabrig ngagaleong ka belah kenca teu beda ti panggal muter. Keur kitu dipapag pisan ku gempuran peureub kenca kalawan teu mis deui ngajebrod kana hulu angen. Cenah si Jabrig ongkek terus nongeng tunyangeun si Gemol anu keur gegerungan geus sidik nu jadi lawan tiluanana ngararingkuk dina taneuh mah kojeng Kang Bahdarmin ngalengkah ngadeukeutan Bajuin nu masih keneh gegelek-gekan utah getih. Ayo ayo ka batutna cenderung sia teh Juin. Era atuh ku kumis ngajedig segede odading teh. Ari kudu nongeng kitu patut mah deuleu. Nu matak oge jadi manusia ulah hayang jadi manusia kagok deuleu. Samarukna kumaha jadi manusia ukur gede gengerong teh jeung buraong. Rasa manusia aya keneh umur. Rasa maneh gede keneh tanaga. Hirup asa aing pangjagona era deuleu kudu pacunang ku pantar aki-aki model aing mah. Aing jadi kudu dicaritakeun mah geus najis deuleu. Samalangan teu we ragrag cadu mah deuleu kana riributan samodel kieu. Ngarumasakeun geus kolot era ku tangtungan. Ngan bongan cecentrung sia mending ngerekeun kana kayeup apu ka aing teh. Sok rek kumaha pipeuteun si laing Jui. Panasaran keneh si laing hayang ngarak-rak iga dewek. Atawa si laing ayeuna nu hayang dipinahkeun gado kana gigir. Sok jawab montong humarekeng kitu. Kawasruk ngabijikeun nog atuh sia teh. Cek Bahdarmin asa puas. Malik ngajejeleh bea kadae ka Bajuin harita teh. Kulisik Bajuin ngulisik. Tapi geus teu kaduga cengkat-cengkat acan. Atuh harita hangan seukur diuk pok ngomong teu pati tatag semu eungap. Da memangnya ngerasa eungap sasat tas dijejak dada teh ate. Para mitra sadaya, harita atuh Bajuin tuluy sanuk-sanuk menta dihampur. Aduh, hampura kuring teh rumasa geus nyieun cambela ka Darmin. Kuring janji ti siseur peuting ieu, kuring moalek boga lampa samodel kitu ka anjeun teh Darmin. Cek Bajuin bari gelek-gelek ngaluarkeun getih tina sungutna. Oh, geus kitu kakara make inget kana minta dihampura. Sigana lamun si laing teu nampa buah tina amal si laing mah cantang tu. Cadu inget kana minta dihampura. Cadu inget kana bangsa sorangan. Nu puguh mah asa aing jadi jelema gagah rongkah we bari henteu deungeun. Mulak cangkeng dina kelek ngaranna. Rasa maneh geus ngagem ilmu. Atawa pangarti meni asa aing pangakangna. Na guru si laing mere ilmu atau pangarti teh nitah keur hianat ka sasamani hirup. Cing atuh ari ngarumasakeun geus kolot mah kudu daek ngaji rasa. Pepeurieun ngaji Quran mah ka bacu si laing teh. Matak naon ngaji-ngaji rasa jeung ngaji diri laksanakeun kitu. Da teu hese asal daek urangna. Hirup si laing rek nulutan samodel orai bisa megar kitu. Rek jag-jag wae saumur-umur salalawasna si laing teh. Ieu Juin dikira dewek teh nyaho ka jelema-jelema anu geus meunang kanyerian ti diri laing. Si laing nyaho kana ngaji rasa. Lamun si laing teh nyaho kumaha carana ngaji rasa samodel kieu, batur disiksa atawa digebugan ku cameti si laing, kana pasti nyerieunana. Kitu deui pikeun diri si laing lamun dihancak ku cameti kumaha karasana ku laing. Baheula dulur dewek kungsi dirangketan ku cameti ku ilaing. Tina pasa doma dulur dewek ngencar asup ka kebon ilaing. Tak ina rasakeun ku ilaing dewek moarek males ngarangket ku cameti. Tapi cukup ku kieu we ieu rasakeun ku ilaing ieu. Kumaha peureusna dirangketan ku cameti. Cek Bahdarmin disangka ku Bajuin marek ditampiling. Atawa rek ngabanting sirana atuh ceg teh Bahdarmin nyekel kana kumis. Sarta kumis Bajuin satengah dijamak kalawan dipurilkeun. Uguh Bajuin alah batan tri tampiling beungeutna meuni kokowongan. Bajuin kuat ka bibirna nyengir. Irung siga nu nyingsat panonduanana peureum taksiran ngarasa peureus jeung nyeri. Karasa ku laing Juin. Waduh, kaleja
cek bajuin semunung irung. Peresnya, peres. Nah gitu ngaji rasa teh bising teh nyaho. Lamun hilai ngarasa nyeri di tampiling batur, ulah sok nampiling batur. Lamun silai ngarasa nyeri jeung ngarasa nyeri di ciwit batur, ulah sok nyiwit batur. Sakitu ngaji rasa teh teu kudu hese barida oge. Tah, ayeuna cacakan dewek ngabanyeng kumis ilaing sakitu peresna. Antekna bibir ilaing nyuri widil nyingsat. Komo dulur dewek baheula sajabati peres jeung nyerieun teh diwuwuh garetihan mending agaralang. Aduh. Ampun tobat. Tobat Darmin, tobat. Tobat mah lain ka dewek sia teh wagianana tapi kudu ka Gusti Allah. Tobat mah minta dihampura ka Gusti Allah, istighfar deuleu. Nya rek naon? Rek tobat kasaha? Nya ka Gusti Allah. Geus nyaho tempatna Gusti Allah? Geus. Di mana tempatna? Di langit. Nah, si lain geus kitu ka langit make nyaho Gusti Allah aya di langit sagala. Acan murtad si lain mah. Sabaraha kali sapoena lamun si lain rek tobat ka Gusti Allah? Sekali, balaguk ngaranna nu kitu mah. Sabaraha kali atuh tobat ka Gusti Allah teh? Tuh, lamun si lain rek bener-bener tobat ka Gusti Allah, sapoena 5 kali ieu nya. 5 kali sapoe laksanakeun subuh, lohor, asar, magrib jeung isya. Bari tuluy-tuluy anu ngalapoe ulah ka ditinggalkeun. Kitu modalna mah deuleu bising teh nyaho mah. Kitu bising teh nyaho mah euy tah. Duh, nya we kuring rumah sa can ngalaksanakeun salat. Kuring mah rek ngalaksanakeun tobat, geus diseseret ayeuna mah kuring rek migawe kana naon rupa nu dicaritakeun ku Mangda ku Darmin wieu. Sageuli deui kuring minta dihampura gitu tah. Wae ku dewek dihampura ngan omat. Ulah sok milampah deui sa model nu ka tukang-tukang. Masing kasasaha oge jeung geura balik ka ditu. Tembal Bah Darmin geus kitu mah leos mangjuin balik. Kuniang si Jabrik jeung si Gemol kakarating kuli si Karudang. Gilak Bah Darmin Malik sarta nanya kaduana. Kumaha si laing masih kena aya tanaga pikeun ngararejet 3 dewek. Nu ku si laing rek disebakeun ka jurig pongek teh. Ampun mama nyai, aduh. Kuring moal sekali-kali deui kumaha nyeun cambedak. Nyeun cambedak ka mama nyai. Cek si Gemol cek nyeklan kana suku Bah Darmin meniti sidikna bari nyu. Kumaha si laing aya kene niat rek ngareweg raga dewek? Tanya Bah Darmin ka si Jabri. Aduh, ampun bah sama sekali deh bah. Sing demi kuring mah mal kumaha wani ka abah. Si laing duana nage ku dewek dihampura. Ngan omat ulah sakali-kali deui boga kalakuan kitu kudu inget jeung kudu nyaah ka anak pamajikan di laing. Bagja kene diri laing duaan teu nepi ka ajal. Coba lamun ilaing kena ku apes nepi ka ajal saha nu rek ngurus ka anak pamajikan ilaing. Jeung kira-kira narek diurusan ku guru ilaing gitu. Kaina dewek rek meripati ka ilaing duaan. Kulantaran dewek geus aya kana 3 bulanna, 2-3 bulan kaleungitan nu jadi anak katelah nyimimi. Cing dewek bantuan pangmalurukeun sugan jeung sugan. Ilaing mah diparengkeun ku iling mah bisa kapanggih anak dewek teh. Mun aya raratan gancang bedakeun ka dewek. Perkara pamulang dari mana mah ku dewek moal dijangjikeun ayeuna-ayeuna. Kumaha engke we lantaran janji teh berat dina teu kacumponanana tak kitu. Cek Bah Darmin akhirna minta bantuan mang maluruhkeun nyimimi. Pok si Jabrig jeung si Gemo naremalan meh bareng. Si Jabrig harita di pentaan tulung kitu tuluy nyarita. Kumaha Bah dupi nyimimina di mana begitu? Nah ari si laing. Rupa bodoh tapi belegug ilaing teh deuleu. Nyasat kita mang ngaluruhkeun ari dewek nyaho tempat cicing nama ku dewek we atuh disusul. Aduh nya. Keun ku kuring jeung ku si Gemo rek dipangyangankeun nyimimi teh. Ayeuna kumaha kuring bisa balik Bah? Jeung ega ditu rek baralik mah ulah terus ngalalab bising cari laka. Temal Bah Darmin geus kitu masih Jabri jeung si Gemo. Tingkar dik baralik ka imahna. Atuh Bah Darmin oge sanggeus ngocorkeun cai ti solokan kana sawah mah. Tuluy balik ongkohan geus sapeuting naker. Heuleut 2 poe ti sabada Mang Darmin
Jojoh patutunggalan jeung Mbah Juin katut murid-muridna Mbah Juin. Dina hiji poe paso sore Nyi Noneng kadatangan ku Inang. Nu maksudna mah ngeukehan ngajak kawin. Tapi Nyi Noneng teu bisa mere kaputusan nu pasti lantaran bapana teu ngidinan boga salaki ka Inang. Atuh keur Inang saeutik gedena boga rasa keheul ka Nyi Noneng. Jadi kumaha tuh kaputusan Nyai anu sabenerna teh? Inang panasaran tumanya deui bari neuteup seukeut kana beungeut Nyi Noneng nu keur melenguk pinuh kabingung. Mun Kang bade ngemut heula sakedap handapna tilu dinten luhurna saminggu mah. Tema Nyi Noneng menta tempo deui. Kapan kamari ieu geus menta tempo tilu poe samala geus leuwih? Ayeuna menta tempo deui narek ngadaguan naon atuh Nyai teh? Nacang caya kana maksud diri Akang? Sanes cang caya Kang mung oh teu diidinan ku indung jeung Bapa Nyai. Cek Inang siganu nyahoeun kana panolak ti indung bapana Nyi Noneng. Sanes Kang? Oh ari kitu rek ngadaguan naon atuh? Kapan Nyai kamari geus suka dipihukum ku Akang, ari ayeuna menta tempo deui. Lamun kitu cara nama diri Nyai teh rek ngaheuleuyan ka Akang meureun nya. Ari disebutkeun ukur rek ngeret mah kana rezekina mah bisi kasar teuing. Tapi teu naon ari Nyai menta tempo deui mah ku Akang moal burung diidinan. Ngan wayahna ayeuna jeung Akang urang ka imah heula. Uki maksad aya naon Kang? Tanya Nyi Noneng tangah neuteuk beungeut Inang. Heueuh. Maksudna mah supaya Nyai bisa cacarita kanu jadi indung Akang. Lantaran indung Akang keukeuh wae kudu buru-buru salametan. Ari kitu mah Nyai langsung cumarita tina perkara menta tempo sugan Akang mah ku indung Akang percayaeun. Kaduana supaya indung Akang ulah bawel-bawel ngajujurung kudu buru-buru kawin. Atuh ku Akang we saurkeun cek Nyi Noneng siganu hoream. Nya sat atuh ari Akang kene mah nu nyaritana bisi indung Akang teu percayaeun babakuna mah. Ari kitu mah Nyai langsung nyarita piraku teu percayaeun. Temal Inang rada ngabalieur semu keheul. Iraha atuh abdi kedah ka dituna. Heuh ayeuna bareng jeung Akang. Budak mabawa we ulah ditinggalkeun lantaran di dieu eueuh sasaha melang. Mangga tukang teu tebih Kang. Lah eta mah di dinya peuntaskeun cikahuripan. Moal kung setengah jam leumpang oge, temal Inang. Atuh sanajan Nyi Noneng ngarasa hoream ge kapaksa. Ngagugu kana pangajakna Inang kalawan teu loba miceun waktu. Sanggeus Nyi Noneng tutulak terus arinit. Bari ngais budak sedeng batin Nyi Noneng ti sore keneh oge asa tegarna cicing. Ting sareblak bae siganu mere pirasat bari semanggi hiji kajadian nu teu dipiharep ku dirina. Harita Nyi Noneng dibawa ku Inang mapai-mapai walungan. Sanggeus nepi kana pepeuntasan rakit celak tarumpak rakit. Maksud narek meuntas sanggeus tepi ka peuntas song Inang mikeun duit ka tukang rakit. Nu gedena 200 perak ti dinya leos laleumpang deui. Beuki jauh hate Nyi Noneng asa beuki tegarna. Malah boga rasa curiga lantaran nyorang ka tempat nu teu iseun arangna kasabaku jalma. Teu lila tepi ka hiji imah nengang eueuh tatangga. Jaba aya di sisi kebon awi sakurilingna pinuh ku tatangkalan. Geus moal henteu lamun ti peuting mah camedeb jeung simpena. Cacakan harita ti beurang keneh meuni asa tari iseun nu kadenge lintang ti sora pepengeng jeung turaes. Da ieu imah Akang Nyai cek Inang nuduhkeun hiji imah. Geuning meuni sarempe kieu Kang sareng teu aya tatanggi pisan di dieu mah. Cek Nyi Noneng rada muringis. Semunu sieun pok ari tetewida pipilueun ngomong siganu boga rasa sieun. Mama bumi cai teh bama cieun aya Juli. Cek Wida geus asa aya ka sieun berada pupurungkutan. Teu aya Juli di mah siap ka jero ka dieu. Cek Inang bari ngalacat kana golodog. Sedeng Nyi Noneng meuni siganu berat rek ungah teh gawena rarat-reret. Tapi akhirna mah kapaksa lantaran geus kagok tepi. Kalacat Nyi Noneng unggah terus kebat ka tengah imah gek diu. Ari Inang harita ngoloyong ka tukang dukarek naon lantaran teu cacarita. Sajeroning Nyi Noneng keur diuk bari ngalalahun budak teh. Panon mah teu boleh rarat-reret siganu nitenan di jero imah sakitu tari iseunana. Ret Nyi Noneng ngareret kana lawang kamar nu kabeneran hordeng rada nyingkap, katebak ku angin. Harita katingali ku Nyi Noneng di jero kamar siga awewe keur sare. Ngarengkol gerendeng Nyi Noneng ngagerendeng dina jeroeun dadana. Nya kitu teh imah Kang Inang. Lamun nya teh mah Kang Inang boga imah di dieu.
uyuhane betah uyuhan tegeung-keungeun makaning imah mencil jauh ka ditu jauh ka dieu bari eueuh tatangga pisan komo lamun ti peuting saja bati kareueung tadi bubuh poek temenan cacakan ti beurang oge sakieu jemplingna jaba sakurilingna kalingkung ku tatangkalan jaba dipipir ngajadeg tangkal awi da beula masalah di dieu imah Kang Inang teh napina kitu ka dieu ngadon ngababakan sorangan bari itu saha cenah awewe keur setengah sare ngarengkol di kamar inungna teh kitu atawa dulurna jeung kunaon hate aing ti kamar ting sareblak wae sok sieun manggih ka musibatan we aing mah atawa barudak anu dininina sieun anu gering lantaran barudak eueuh saurang-urang acan nu ngelol ka imah tapi mudah-mudahan we ulah aya naon-naon nyuhunkeun lindungan ti Gusti Nu Maha Suci a'udzubillahi minasyaitonir rajim kitu ceuk galecokna batin Nyi Noneng nutu sakumaha lila guru tak inang nyampeurkeun bari mawan manuk cangkurileung di kurungan ku kurung leutik. Para mitra sadaya, sakumaha nu kauninga teu sakumaha lila guru tak inang nyampeurkeun. Bari mamawa manuk cangkurileung di kurungan ku kurung leutik. Tah mamang gaduh ieu manuk cangkurileung ieu mangkaning tos bager pisan ieu. Cek Inang siga nu ngolo budak atuh wida abongkena bolon meuni haripeut gancang turun tina lahunan Nyi Noneng. Kang Ida mamang muhun Kang Euis ngahaja mamang uku cangkurileung jawab Inang sirilik wida kaluar bari ngajingjing kurung manuk cangkurileung dicoo ditepas gek Inang diuk pahareup-hareup jeung Nyi Noneng. Tapi itu nu jukulem teh saha Kang tuang ibu tanya Nyi Noneng bari nunjuk kanu keur sare di kamar. Lain eta mah adi akang keur teu ngeurina awak sageus tilu poe kitu we gawena hayang ngarengkol we teu daek dahar-dahar acan. Tapi ibu akang di mana? Tanya Nyi Noneng rada talete kalawan ngareretan kana lawang kamar. Keur kadinya heula indung akang mah kalebak aya leuweung di kebon kieu di akang mah nyai lah matak pikaeraeun nu matak nyai ku akang diajak ka dieu teh sajaban nyai kudu cacaritai ka indung akang supaya kanyahoan pitapateun akang bisi majarkeun imah akang gedong dak kitu. Raraosan abdi mah sanes di dieu bumi akang teh sareng kapungkur mah seueur tatanggi ceuk Nyi Noneng siga nu cangcaya. Nya ti heula mah sataun ka tukang di ditu di lemur babakan anu itu mah geus dijual akibat tina pakucrut rumah tangga jeung nu ti heula duitna ku akang dipake usaha jeung dipake nyeun saung di dieu. Da itu mah indung akang keukeuh hayang boga tempat di nu singkur ngarah ulah gandeng cenah. Malum geus kolot teh loba kahariwang. Tapi engke di mana urang geus salamet mah urang di kota we bari usaha. Tapi modalin mah geus aya di akang teh tinggal ngajalankeun. Ceuk Inang siga nu ngabubungah ka Nyi Noneng. Geus kitu mah jarempe saurang ge eueuh nu ngaromong. Sedeng panon Nyi Noneng teu weleh ngareretan bae ka awewe nu keur ngarengkol keneh di kamar. Tapi teu lila Nyi Noneng tumanya deui ka Inang. Geuning teu aya wae tuang ibu teh Kang mangkaning tos magrib. Mangke kapoekan di jalan pami eta mah wios enjing atuh abdi ka dieu deui Kang. Ceuk Nyi Noneng ngarasa senggah balik lantaran geus burit. Kagok nyai ke ulah ada berang keneh rek balik mah ku akang udah moal burung jajapkeun atuh sok sandanjan di tengah peuting oge. Temal Inang tetep ngahalangan atuh Nyi Noneng maksakeun maneh nunggu datangna indung Inang. Beuki lila waktu nyerelek nyedak ka magrib di luar geus paroek da puguh patempatan sakitu kalingkung ku tatangkalan. Komo lamun geus peuting mah moal teu samedep temenan. Harita waktu geus ampir Isya Nyi Noneng ngarasa bingung kumaha bali. Dikersakeun harita budak teh sare meni ngagebra dina kursi. Kumaha geuning tuang ibu teu aya bae sakitos wengi ari abdi kumaha atuh wangsul. Ceuk Nyi Noneng siga nu teu pararuguh pipikiran. Hate ti beurang keneh pating sareblak. Nya terus ka mana cenah indung akang teh waya kiwari cenah tang kenehnya. Da kitu eta mah nyai sok carekeun wae boga indung teh. Dicarek ulah ini tititan ge ih bedegong. Atos kula mah sawengi mah tu nyai. Muli ge hariwang mangkaning sakieu paroekna sareng moal aya deui tukang rakitna oge. Alim-alim monok makang melang dirorompok mangkaning jendela kamar teh can ditutup-tutupkeun. Bios bade wangsul we Kang. Rek balik kumari nyai.
mulai tukang rakit manawi aya kene Kang ulah balik aina karunya kabudak mangkani ketibra sare yang bisa asuk angin Kang jalan ngabantun pengais sawios bade di bulan aku pangais cek noneng maksarek balik sorangan lantaran ngerasa sieun jeung karareueun waktos na